Paksa kurura terus dibawa ke kecamatan dibilang ditepung di polisi masa terus masa mengikuti harita dewek di sidangkan dan edas oe kamar memeratkan ke dewek kerja nama saksi kamar membukti adikat dulu dewek teh kepaksa ngaku sebab dia bisa ngungkir dan pukul di barengan posisi Indra bukan ngajar dan terus doa dewek teh di tempat dosan di dia sakit dulu lalakon dewek polok lalakon dewek teh polok oi lalakon aneh malu nyai. Kerukala balik tanya kasihnya. Dia tanya ulit-ulit tahu tanya nampak dia jawab. Waduh, itu salah tidak sangkaan, oi. Tetelah si Indra ngagalaksak, tak jadi ke pulang beruntak. Wahir nasirah botak sebab digunungan ku sipir. Yakin si Indra calutak. Kurang kudu disegar. Ya, pokoknya malah dicitak. Marah ulu napitak. Si Indra matisian yang ku disentak. Malah makalah nalaktak. Kumawani nenggel jeng nongtak. Malah-malah dewek jadi kertak. Kulu dewek dibabuk tapi nggak bertak. Halimah poe dewek nyelaman bulu butak. Santa cincin di dia mengaji jeng nubaruntak. Kulu ngegelul kabe. Begitu oi. Nasib dewek pamalatak gara-gara si Indra nubaruntak. Sirinya ibar misapan sirah nuhari tagis gunul menilening. Harman jenruk kalah saluri malah kalayan pisadar mana nang usapan sirah nunggu buukan. Tapi nunggu kalah bis kasap nai lantaran buukan mesin lian. Bung gurintik si gabungan gaya dihidang bermitra. Hehehe, ku tentek itu ngelakon maneh nyai. Jadi langun niti karena ceritaan mana te. Tinggi peletak muranya oi, si ganao mana te. Bis kumusi bobangi jem si Indra lain. Cekruk kalah barinya te. Oh bener oi. Malah si etang niti newa kai. Yang dibarangkan ku polisi seorang. Waduh, ecam oi. Gerakan anak kecil cepatnya oi. Tenggelan nampak tak atur lengan. Eca oi, kamabuk gak sakataran sakai miasa tinggalan yang kena celi. Ulung-ulung ketempuan rame kararoning tiga gurilap tiga gelap. Angin mural asa sabel. Kurang ajar noinan dewek disidangkan oi. Hasilnya, ulung-ulung si kadil. Tak itu lalakon dewek di oi. Sebenarnya yang ngajen trekin lalakon karalapan ku baliknya. Rukala jeung Harman ulut-ulutkan dua nana ngarti ke...
bari sarua katebak mah sabab teu berarti gagal pikeun urang mah. Malah aya untungna bisa hiji deui euy. Tapi dengan kitu urang bisa sini tulungan, tapi dewek panasaran kene euy. Saweh maneh dina ku polisi teh kumaha lalakon maneh teh? Kana naon pacabakan jeung di mana cicing? Bari buha kene atawa henteu? Cek rupala bari netep panasaran. Geus sirih seuri tapi aya seuri bae. Ieu mah seuri koneng da sabenerna mah keuh. Tengahkan bui lain sia. Kudewe kerek diceritakan kabe. Sawai telah lakon rada panjang. Kieu geura yeuh. Seuleunyai bari para lakon ditakeun lalakonna. Tilu-tilu eta tilu hargeun pariuk. Nepi ka dangut harita kabe ditetek kaya nu kaliwa. Rukala nu mabay dengan mani unggut-unggutan. Harman nya kitu keneh. Ngan manehna siga nu teu ngeunah cicing. Bujurna gutak kitak bae jiga nu dicocotan heula. Bener bae rengu siga rek barita. Tapi henteu pok. Sabab sih nagang kalkir ngadungin lalakon. Sayus para pelayanya pok sininya ini khas cerita anak. Tak itu lalakon ade oi. Jadi yakin DWT untung setadi nama. Kes ngalaman bunga jenggena hanya ka silaka ku kajadian seti. Beda kurang taliti dan ngajalankan pegawaian. Kami jatuh oi ngatuk kunu herang oi. Cik sirinya ibadah bereh ges kita wakai cang harman nempas. Kekai kuring megatulah kalimah yo. Hari nungaran agut te kumah nasibna te te. Salamat atawa hente. Atawa kumah aja. Mata kebobejana. Tingkat tewak te hente. Nganu yakin hari nanti kabur di motor. Kunaon ay jika nubenting ay. Cik sirai bari letip ka Harman. Maneh na ngarasa panasaran hayang nyahok kana perkara nusa benerna. Pok Harman ngajawab. Kalamun dipercaya majel manungaran agut te bebaturan dewek ay. Malah manya maneh napisan pamimpin dewek. Babaturan sejen kabeh nage aya salah panjelma. Da kitu sebenarnya mah. Oh, jadi maneh teh babaturan si Agud? Sirinya siga nu hayang yakin pisan. Pok Harman ngajawab deui. Bener atuh. Dewek teh anak kuasa si Agud, bumacakna nanyakeun ka maneh teh. Lantaran dewek malang euy. Bisi patempatan di ditu eueuh ngurus, lebar ku barang-barang. Cik si Harman ngarahu. Syukur aduh mun kitu mah urang teh untung bisa nambahan balad nambahan kekuatan jeung nambahan dulur syukur euy yeuh urang hirup sabeungkeun teh anjing dewek silenya nyodorkeun dampaling geut ditampanan ku Harman malah geus kitu mah tiluanana sasalaman bari marah mai ngarasa bungah nu taya papadan rungwe ngarobrol sagala dicaritakeun dibarengan ku Sempal Guyon Gogonjakan. Nadengin utiluan bangun gulira nu sejen tingkurunyung nyalampirkeun. Terus nyariung kalawan tartib malah baki lena baki loba. Akhir namanya sakabeh nyariung nyariung ngobrol. Sarerea saruka bungah pikeun ngabeberah mah susah. Hari tengah kurukala tenititah jauh batur tenititah jauh batur nate. Saman tenyaritakeun anu penting. Wanci lohor kadengi ayah sora nu adan di di tajug anu aya di jero bui. Anu ngaku Islam kudu salat najan hatena mungkir. Belum oge kapaksa di dinya mah kudu nurut. Malah silenya jeung rukala katut Harman di harita marilu salat. Teulila antarana ti harita kadenge tanda ngetelakeun waktu dahar. Sarerea siap pikeun narima opreng ngantai hiji-hiji kalawan tarti. Kitu kaayaan silenya jeung rukala nu aya di jero panjara. Lamun isuk-isuk sok aya acara senam, sarerea kumulu. Aya acara kerja bakti, aya acara ceramah jeung sajabana. Kabeh ge maksudna mah ngadidik, ngabimbing jeung ngabiasakeun supaya kabeh elin sarta sadar kana kasalahan, bisa ngarobah adat, bisa bebalik pikir, sarta bisa hirup deui babarengan jeung masyarakat. Hartina mah jalma-jalma nu cicing di dinya teh dididik supaya bisa hirup sakumaha biasana di masyarakat. Dengan dina perkara hasilna memang teu bisa ditangtukeun. Lantaran boro-boro dina lingkungan kitu, dalah desa kola oge bebas nu bebas oge teu burung aya jelema nu mantangun. Pidaek ngagugu kana ajaran-ajaran jeung bimbingan. Kitu deui di jero LP. Ari keuna ka jalma mode silenya jeung rukala mah ieu. Sakabeh ajaran yang didikan nu hade teh lili baracai dina daun taleus atuh para mitra. Boro-boro nyerep estu teu base-base acan, sakabeh papatah jeung pepeling bisa ruakeun jeung angin nu ngaliwat. Dengan ukur karasa hiuk ngabungkul. Geus eueuh mah nya biasa deui wae digatali.
Mematak pantas ayam di LP. Karena salah kusianya jadi rukala atau anu daek sadar bahkan kesalahan anak. Cicil ini nanti asa dipayar, asa dibuli, asa diasilkan. Padahal mah, menyiksa karena batina tehnya kulantaran teh sadar teh. Dari pikir jalan sadar mah ayah di dunia teh, te ayah te asa dipayar. Tapi asa dina hiji parapatan, anu nembong ke jalan hade jeung jalan goreng. Tah para mitra dirinya besi bisa lebih jalan. Kudu disorang ke hareupna. Dan geus sekali berat mah bisa dibalikan deui kitu bedana LP jeung panyar. Jadi karasana asa dipayar atawa dibui teh ku jalma-jalma nu teu daek eling. Ari kunu sadar mah beda para mitra, teu asa dipayar. Malah asa dibere pituduh we jeung bisa ngahampangkeun Bang Baluha teh. Dirinya mah itung-itung nebus kesalahan nuge sekaliwa. Banyak cara carita. Sabiru sabada kamut sekaliwa cianya katara. Buki begaru baik samang kebetah cicil dinya. Dirinya asani bui, asani payara, jeng asani siksa. Lantaran batin tetap bergerasa yang dirinya benar. Tibatan sadar kalah nakalah kerengkan nuge senewak manihanan. Di antara nabai cicil ka indra, kita disiru kalah jeng si Harman. Sarua perasaan anak jeung silingan dina hiji poe kabeneran paso sore sareng sena diompreng tiluan ngariung misah tibatur. Bala Harman, salila saminggu dewek mikir neangan pijalani nu hade geusan kabur. Ayeuna ku dewek geus kapikir sarta aya ilham hade. Sok darengikeun mana duaan ulah bujeul. Kudu sing titih rintih kade bising kade kucap-cap bodas mencerewet. Kumaha geus siap ikeun ngabadi mana? Sieunya leutian nyarita rukala jeung Harman curiha. Terus niukna ngadeukeutan ka silingnya ipok rukala ngajawab kalayan tandas. Oh, syukur euy sok atuh geura ceritakeun kumaha carana supaya bisa kabur teh. Tarik ngabobolkeun tembok. Tarik nyangana bungohna para panjaga atau rek naik kana tembok nu luhur. Geus aye deui itu. Keulah atuh. Kurang terangkan kalayan taliti. Carana memang hese, teu bisa dilaksanakan ayeuna. Tapi kudu aya waktu pikeun ngalaksanakeun ana sabab kudu saluyu jeung kasalametan. Tapi samemeh dewek rek nanya heula ka Harman. Kumaha pamikir maneh euy? Nageus bener-bener mungkin hayang kabur. Sieunna ngarerek ka Harman. Dua tayang ngarahuh narik napas pokna jawab. Kula jawab nyai dewek geus leuwih hati heula boga pikiran kitu euy. Kumacak teh kudu ragu-ragu, pokona mah beres lah. Kumacarana ieu sok geura terangkeun jelas. Cek Harman, bari neuteup kana beungeut cieunya, neuteup leuwitan tangana ngarti. Kulem mikir heula sakeudeung, ari nu duaan jarempe nunggu jawaban ti sieunya. Talila pok sieunya ngamimitian nyarita, sora sumharosko saharewosan siga nu sieu. Kieu euy, lamun urang bener-bener hayang kabur sarta hayang salamet. Bisa kabur ti dieu urang kudu ngayakeun heula pangorbanan. Tapi dina hal ieu kudu teu kudu betasarupateun, teu kudu rusuh, teu kudu harung gampung sabab eta kahayang teh teu gampang euy. Dina kumaha tuh rukala ngarewung siga teu sabar. Gampang. Hari nu dicaritakeun mah hese dilaksanakeunana kudu taliti jeung kudu sabar. Ari carana kieu? Kulantaran ku jalan kasar moal bisa atau ku jalan ngabobolkeun tembok mah hese da bungu teuas. Jeung teu aya parabotna boro-boro aya linggis. Apa teh jarum samotong-motong macan. Atawa loncat naik kana tembok sarua hesena. Sigana moal bawa hasil paling-paling kalaka. Tambahan bahaya da kulantaran kitu hiji-hijina jalan nu kudu dilaksanakeun urang kudu main sadiwara kitu bongkot narencana teh. Sadiwara, sadiwara kumaha nya? Tidak arti tinggoy. Rukala megat kalima. Panon molokok kasilnya. Pok ditempas deku Harman. Sarua ngerasa kaget yang tidak arti. Oh kuah maksudnya teh itu. Naon hartina sadiwara di dia teh. Cingga tu terangkan sekalian. Ngerabah bari ke hartina kukuring. Ih balet kabehnya. Kieu maksud dewek. Mau disebut sadiwara lain sadiwara nusuk biasa di lelajuan kurang. Mau makin bodor jeung lengser. Ieu mah sadiwara nu kudu dilaksanakeun ku urang tiluan. Artina urang teh kudu pura-pura dina hate hayang kabur. Ari kalakuan jeung ucapan sarubae kudu jieun nurut kana parentah sipil. Pamantia mah lamun dititah kerja bakti, sing getol, sing hormat.
Namun di pembantahan, ulah wani ngalaman. Bawa ngalaman, kudung gerut, satas impisan yang mungkin pudi nu maramai. Pokok nama kuma carana, supaya pagawai di dia jeng sakabe babaturan di dia, jarang kakak urang tiruan yang urang benar-benar insap. Dalam mengibis gitu, urang sih bisa ngabawuhan sipir jeng para penjaga. Kudu bisa ngobrol kalian bebas, serta tadi curiga. Dan carana kudu sopan yang kudu pura-pura tunduk karena pagala taturan. Kaki dulu disebut sanibara kudewek deh. Kuma gardi kumarane. Sirinya inrangkil pawangi hiak kalayan tatag. Kalo baik dia nyari tanah tubani tari. Dan bisi kadangin kuno sejen. Pukala jeng Harman unggut-unggutan. Dua nana si ganuges ngerti. Tani dapok kru kala nyarita kalayan dari anata. Masolah. Thank you.
Cara geus dilaksanakeun kumaha saterusna? Naon manfaatna bikin urang? Apa tujuan teh? Mun teh lama urang teh hayang kabur, cing terus deui. Subur aya geus ramang-ramang mah. Saterusna kieu lamun urang tiduan geus bisa wawuh ka lain hade. Jeung sipir atawa petugas di dieu, urang kudu bisa ngawawuhan bari ngobrol. Jeung penjaga anu keur dinas ngajaga pandu hareup. Tadinya mata gunakeun sing hade-hade. Talingakeun cara-cara muka pandu, jeung talingakeun di mana aya kunci. Lamun geus kapanggih catet dina hate, terus bade mikeun. Tapi kakaras sakali mah ulawakan ngayakeun tindakan, sing tetep pura-pura teu sadar. Pura-pura geus sadar, sarta taat kana aturan. Lamun geus rada gila, atawa geus rasa yakin urang tiluan kudu ngayakeun hiji rencana. Pikeun nyerang ka para penjaga, sarta kudu bisa ngarebut kunci. Tadinya urang ngalaksanakeun niat. Jadi kabur teh ku jalan mukakeun pandu hareup. Mun bisa kabeh nu aya di dieu mere kumano sanggan kabur. Eta penting pikeun ngageumpeurkeun para tugas dina ngayakeun penangkapan deui. Maksud teh ngarah urang bisa laluasa kabur, para petugas newakan batur. Ari urang kudu buru-buru lompat sing jauh. Da kitu rencana dewe. Kumaha hardi acan euy? Cek sirirang ibarat buat tetep karukala. Bis kita terus tetep haka harman. Rukala jauh harman sirere terus sirulkan. Bari sirinetik pok harman ngejawab. Buka arti yang halus rencana teh. Kuring siap ikan ngelaksanakan itu rencana. Sebab memang kudu gitu ada ayah kahayang mah. Kudu daya kumurban kedua waktu, tenaga, pikiran jeung sajabana. Syukur, ay. Ay, bisa gitu malah. Kumaha amane bukala ngarti dawan teu ngarti lah satuju lah urang laksanakeun bisa rea angkade sing pageuh ka Rusia yeuh bisi batur aya nu mun lantarang batur mah hese di teu leumanana ajaan duitna bisa kacirige dari hatena mah manusia mah jero oh ari si Aron mah jeung si Manan duanana geus kadeng carita anak ku dewe palingna mah bener-bener ngarasa kapok hirup di panjara sarta maranehna boga pikiran pek insap. Wah sakali-kali ini ngalakukeun kejahatan. Itu diantara nanggus kadengi ku dewe. Rukala nyarita bari pepeta. Malah tunjuk kadua jalma nu harita rada angal ti manehanna. Nu ditunjuk aya deui kajabat ti Aron jeung si Manan. Oh bener kardi budak ki. Pokona mah keun batur mah. Rek terus jahat mek mah karep. Rek terus eling mah sabodo. Lantaran KBG keur dirina lain keur urang. Tayana urang ngamimitian we wayahna cangkeul hate sakeudeung mah. Lamun papanggih jeung sipir ulah sok molotot. Hayana kudu mangut bari rengkuh hormat. Lamun diparendah kudu buru-buru nurut jeung sajabana, jeung sajabana. Pokona kudu jadi jelema bageur sakeudeung. Hilu. Cek sieur Nyai Nanes keur carita anan. Bahwa anting arungut talangar ti jeung satuju. Geus kitu mah prung ngarobrol nepi ka peuting nu akhirna tinggoledag sarare. Caturkeun nu sejena kalakuanana rupa-rupa. Aya nu sare bari ngadapang, aya nu ngariukuk, aya nu ngangkara. Aya nu nyigir di angelan ku leungeun sabeulah, tapi aya ge nu can sare. Bari gogoroan gogoleran teh ngobrol lalaunan. Ti harewos jiga sieun kadenge ku batur. Padahal sarena teh hiseup ti batur. Kada anggang tin loba eta dua jalma teh taya deui. Tiba ti si Aron jeung si Manan. Mutari diceritakeun ku Rukala bila kaayaan ti pepok si Aron ngarewos. Dan di bawahnya sabar bulan deui di ditek euy. Aya 5 bulan deui teh moal.
Aku bisa bertahun yang tidak bisa kabur lah. Kalau kabur, sugane yang si kucing cang kami lagi. Iya, rimane betul-betul kan ini hari bareto geus disebere. Surat talak kata wacan. Si Mayan kalah malik bayinya bari nyolong. Ya, can ditalakman di situ sabar nungguan dewek maya di dia. Saritana dua tahun gitu pikiran. Ya, si Aron rada ngalir, Mak. Mana ingetin karena jadi pemajikan. Bila penuh karepan, atuh sugan we pemajikan mana setia kene. Serta kuat kene kesemaraban. Berurus anak, doakan we kukurang di dia ngarah mana sadar. Sabar tawakal yang temarima kena kadar. Dibarengan ku ikhtiar. Tak itu cek pemikir dewek mah. Kenbaik dah guys jika jadi anak-anak. Tengkudu melang karena jadi anak pemajikan segala. Cek si manan bangun dari anak ter. Maneh nak mematahan kabaturna. Nugus diakubur petuh himis. Merumasakin sana siap jeng kebeneran sapikiran. Dewek ini aku bisa ngadu awe. Supaya pemajikan yang anak orang lidahar. Darah mesel pubuh itu bisa waraban. Tapi kemana lah ulah mikiran pemajikan. Sok balu wang jadi sok aral kan di sini. Ini orang ngobrol bisa jemwe. Cing jawab pertanyaan dewek itu tadi. Sabar bulan lagi hutang mana itu? Ayah 5 bulan deh itu semua. Si Arwan malikan dari pertanyaan balik rana tadi itu. Saya dijawab kusilan. Hari cek hitungan kuring mati 1 bulan lagi. Tapi ting hari cek catatan ayah di napanggus mah. Benu tetela kuring teh kudu nebus dosa lilana 17 bulan. Nebus dibayar teh 14 bulan. Jadi hutang teh 3 bulan deui. Sakitu we mun teh salah mah. Tadi hutang maneh sabara bulan deui Ron? Cek si Balal bari eta. Manehna ge panasaran hayang nyaho kana hukuman si Aron. Ngan bae kumanehna mah hukuman teh lain disebut hukuman, tapi basana hutang cenah. Sabab diamap dianggap kenapa nebus dosa. Sebab memang kita ayo nguhin di jalan nge sadar mah. Cicin di jero LPT itu asa dibui, tapi asa ke melayar hutang. Oh, jadi hutang mana mah 3 bulan doi atunya. Dari lunas, oi, lantar hutang dewek mah 5 bulan doi, oi. Pira setengah tahun atuh, dikerbae lah, hari dikeri rumah keburu lunas. Kupira we, tina 2 bulan, tina 24 bulan, tinggal 5 bulan doi. Hatinya guys dari lunas, tak ingat dewek krek nanya deh. Kulai terlalu balik di jerumui teh, sok ayah bahasanya. Sok ayah kesautna, sok ayah tapakna, jadi sok kacil cari takar oleh kumalarea. Tapi kan mengukulan hal etak, kudu kumaha orang ya. Atau mereka kumaha hari karep mana. Darek tetap cicil di lembur atau mereka liar ke tempat yang jauh. Cing dewek bere ilham eh. Sebab dia kan asa poe kata itu, hati itu. Merasa senangnya hari pandebas teh. Terima kasih kan eh. Cik si Aron bari ngalima. Lantaran manehna sok ngadenge beja. Jelma nuka karak kaluar tinggi, sok aya perkara di matak goreng. Balukarna para mitra, sart goreng balukarna. Sarta sok ke matak boga kena hati, sok aya basa, sakitan, atau rumuntuk bui. Kitu cek pamikir si Aron harita. Tapi hari si manan mati kitu manehna mah. Yang haripan bebas dengan ibaratnya haripan lawang mucaang. Sasat nutas keluar tegara buhanu poe. Wayana bebas telah rupa hiji kabanjaan serta bakal mapal kahirupan nu anyar. Nu bakal mawa kana kabanjaan nu asli. Ya selumpang oiron oi. Lalu maneh bener-bener aya pikiran anu hade mah. Aya babalik pikir serta aya ngarumah adat. Ngaganti anon teh, ngaganti pinur tangan maksud teh tina jahat kena bener. Tina mengkol kena lempeng. Ayah mah tekudu letik hati Ron. Tekudu letik hati Ron. Kene. Pandangan balar yang mati naon-naon. Reki to reki oge. Udah jadi penghalang. Urang mah tetep kudu boga keyakinan. Yang namun geus bebas. Urang kudu jadi jalma hade. Jalma bener. Bunti boga niat jahat. Pikir ngahonta cita-cita urang. Bahaya hirup bari jeung tentrem. Serta yakin dina benerna. Dah pikir ngahontal eta cita-cita umat. Ulah rek pikiran can pungguh. Kembali rek disebut rolontuk oge. Rolontuk bui oge. Sampah masyarakat ge. Asal urang bener-bener boga keyakinan nuhade. Sarta kudu ditembongkeun ka masyarakat. Yen urang bener-bener boga patekada nuhade. Buktikeun ku ucap wajar. Teka jeung lampah nuhade jeung bener. Bener cek pribadi. Bener cek agama. Bener cek negara. Jeung bener cek umum. Apa mana sok nadeh hari ceramah di langar
Oh, dia tadi masjid. Piraku pohon ini. Cik si manan bari itu. Si Aron ngaraku bawa capek. Pok nyari. Masuklah. Thank you.
pasipir membagur mah. Dewek ke kaharti jeung karasa pisan. Dewek ulah salah paham, dewek malah mikiran eta tapi mikiran ilang paheun. Lamun dewek geus bebas engke, na kudu kumaha atuh engke teh? Sanggan usaha teu boga. Sagang teu boga modal, kan teu boga sawah, ngalamar pagawean ka perusahaan atau ka pabrik leutik harepan. Kurang lemas ku cuma balik wacan, dan mana kau mau pipu, gue sendiri di panjara. Saya tahu jadi pikiran deh, nanti di tengah hati deh. Cik, eh, dari keterang, saya yakin dengan bakal manfaat. Kurang lemas menarik kalian dari yang lapar. Kalian lama berayang bakal takara ngarai selama kuci mata. Loro, ulang loro, ulang pono karpa, ulang dikate. Saya dia, lama bilang bukan ingat reknya cakalan bener. Serta membaca tabrak dengan karakter salah. Betulah sebuah halangannya. Kemarin ini siangnya. Datangnya di luar teman tijero. Datang di luar mangru pengaruh di masyarakat. Datang tijero liri barak yang diceritakan kemana tadi. Tapi lama mana benar-benar boga tekan dulu. Itu di pikiran itu cuma. Sabar boba di jalan yang hidup maloba. Asal orang tayang yang gede cuma. Semanan perlu mulai dari tanah, terus mulai ke jalan mikir. So, Kak Harti seterusnya kemana? Si Arwan bangun itu sabar maneh ngayang gureng nyaho karena keterangan itu sobat. Yoro, supaya maneh babari ngerti, serta supaya ulah lo batuin pikiran, maneh mau dibawa ngobrol, kan itu tujuh. Tapi maneh rek dibawa ngobrol, kin aneh bersiapi. Nah, cuma satu tujuh, kira-kira, Ron. Semanan maneh merusuh cari keanan. Dan hila kasih Aron si jani hayang yakin pisang si ini ceritaan ngasih manfaat. Ya selimbangan matak dewek maya nanyakin oge kapan hayang naho. Maka si rapok atuh gerabe jakin kat dewek. Tapi di kumaha carana pikir ngungkulan kasih sahirut teh. Si Aron besi sumang cerita terperang itu. Dari tanah teh ayo nama harapan yang dipikir dulu. Lantaran sobat bisa diajak dagang milik jero. Kepulangan dari tadi. Oke, kira-kira. Supaya mana tidur pikiran. Kirinya mereka patah atau kepaling kemana. Tapi kirinya mereka yang ditakin. Rencana kirinya bakal dilaksanakan. Namun gus bebas tidur. Pikir memang kasih benar ala yasana. Tanpa harti memang orang melaksanakan tugas-tugas aneh ada. Itu. Nah benar, saya tak tidur terangkan. Ya, ini pasti. Tujang itu sabar sabab si mana nyari calo bangarana. Menedak mikir hula supaya cerita anana bener-bener ayah manfaatnya. Ayurin kena ke rumah yang mengandung bebas di gitu Ron. Rek ngedak parkin kena ke kapangiris bikin transmigrasi. Kalau buka ayam kuring aja si ayah beda nah gimana Ron. Rek dagang ke boga noda, rek kan ke boga tanah. Rek kulakuin dengan ayah tuntungnya. Rek ngelamar pagawaian ramah negusnya. Ayah urang ke batang sakye. Tapi kiringnya tuh banyak pengharapan. Sambil kiring kunci ngobrol jumpa kali ini. Pikirnya disangka galak ke batir tua. Tapi kecewalah sebenarnya dagur eh. Sambil kiring minum di papatahan. Di bere rupa-rupa keterangan pikir yang haripan hiripannya. Tah mati mana-mana pisan. Kiringnya nanggung gelong-nanggol. Sebenarnya kiring ngerasa tenang dan yakin. Yang kemah kurang bakal bisa hirup kalau yang belajar. Serta mau matak merugikin ke batir. Waktu itu masih kurung jeron, tidak menarik minta kaliar pulau Jawa kurung teh. Ini tegas nakar atilang si Aron itu. Namun aja hari ayah kecap, karena kecap transmigrasi nabis nabungi, namun sama hepisan, sama kata karana, sama serailah kok si Aron yang tadi. Nah, tiolong itu cuma jadi bakal dilaksanakan dengan teh, maka transmigrasi. Mereka sangat mengerti, eh, mau dimaksud gimana itu aku? Nah, caranya di mana untungnya? Apakah orang lebih setuju? Jadi, kamu ada sedang diminta ke Pulau Jawa, teh? Kok keluar Pulau Jawa, ini ngalam paham dekat itu, teh? Jadi, aku dimaksud, eh, nama ada, kalau ongkos, terus gimana ongkosnya orang, teh? Ih, hari mana? Saya juga transmigrasi, ya, teh, aku dikutuknya, di mana-mana, teknik, meren? Saingan sekadar lintah, ini disebut kebawetnya, tapi itu dibuka tujuan pasti. Nah, tapi itu ngeronggakin kehidupan sabopoe. Merah orang bisa ngomongan kehidupan pingsar wakilan. Di jalan transmigrasi mah, sebetulnya bakal tahun, Pak. Sebab begitu bisa diakin tanah ini lega. Asal orang baik ibutnya, serta lagi.
Jin ngalahnya. Tapi ongkos bakal didere, jenis tadia duit dibagi. Pada betan jenisnya didere, pokoknya mau nahu. Tidak lagi tadia aku. Cuma tak kurang narik ini. Tak daftar lo kata ngurus kalau ngurus transmigrasi. Sebab di dojo harapan kena maju. Karena kamu hanya ada orang nasil, maka kebahalangan usaha meninggal. Mengintai lo sih bener. Apalah kuan sih hadir. Tugus tadi waktu ya dibalikan doi. Kurang kudu bisa ngerubah jalan salah, kurang kudu tobat. Itu tujuan kurinya. Cuma harti ayo naron. Cuma ngecut kasih aron. Mikir kalau hek tidak memastan pasti nanti karena ada kakara orang yang sering. Mari namanya nonton rek nyari duitin ini. Sangat nyari tanah di para botani. Kami rek mau ongkos bikin duit tadi itu. Sampai dari ngakir ngobong ke menit arah waktu itu. Nanti peron, peron. Masanya nanti gak dengan aku dereknya. Di arah yang dari Moloko. Mesti nama misteri kok nyari kakala yang dari ya. Tak pertanyaan yang teh, boleh. Kita kabur karena rentah bakal meru. Asal orang benar-benar boga tahayangnya yakin. Boga cita-cita mutiat baik kami di Pulau Seberang, di Sumatera, di Kalimantan, di Sulawesi. Atau yang bernama, kita masih nama pura, tak gitu. Jadi gitu. Kira-kira sebab melanggungnya ini. Kira-kira jelas akhirnya ya. Mohon anak. Beker kiri itu cuma baik tapi mana juga seria jaga perhati lagi. Oh jaga perhati seria kamu. Tapi cuma cuma kan uangnya juga tinggi dihukum. Ngerti tapi itu dulu tadi itu. Rasanya yang menang eh. Si Aron sudah mikiran yaki. Acara Aronan ngeriuk bu. Nah ulah wakam mikiran si Anikan bubu. Eh tanah bisa ditanya kamu kepada Pak Tugas. Nah ini apaan? Maka bus bebas aja berarti nabus lima tukang dirante. Nah beda aja jembat ini bebas. Dari masih kena ngabah yakin. Nah ditewa ke murid urang tuh. Kalau mau dibebas tuh menampak aja masih bener kalah kuat. Kira aku pemerintah dia punya ahun. Rakyatnya. Tukang dirante. Bukannya dikeren deh di dia. Tak ingin naon tapi pula aku kalah kuat dengan seorangnya. Jadi ini hukuman deh lain pikir gue lain. Tapi kelakuan orang ni jahat. Tapi nawe hari jalan ada merajin bagur mata ini. Ini dengan mana? Besi sinanat ini nyarikan. Mana yang bener-bener yang milih merajin supaya si Aron sadar tanah kesalahannya. Serta juga kayak yang kuat pula kada waktu tak kabar. Syukur aja di sini makan hati eh. Si Aron perani terasa daya. Dari narahnya ayo nama hatinya seandung, arep panama buk-buk, menjalanin buki lega. Nah, sumbah jenya merasa honsewan, mengharipan hidupannya. Hehehe. Oh, syukur aduh. Menggitunya ceritaan kuring gak ya manfaatnya. Tapi kuring hal yang yakin pisan ya. Ayo ngerek nang di pijawa itu. Ngerek ngurutan kuring atau kumaha. Ayo tadi gerak ceritaku nanti ayunya, ngerasa harti dan sebuah pikiran anak. Ya sebenarnya mah, kering kah yang pula tapi sadai dengan ente. Dimana ini baru melompat si Aron. Jadi tangannya seri, oh majalah. Wah, seorang mitra. Ini tadi ohela, tadi aku nyambung,